Lieur wayah kieu cuaca teh ieu kalah gerimis, usaha goreng wayah kieu mah. Kunaon nah dirinya datang-datang ke kuru truk. Anger dapur guru ngebul ieu teh. Naon goreng usaha. Heueuh, kalah geus hujan. Poe ieu mah Sep, moal aya keur ka dapur euy. Mantap, kayak lamun nyeun imah teh ulah pake dapur. Jadi lieur. Kos aing atuh. Aing atuh pake dapur jongjon we. Kepikiran resiko dapur aing. Kumaha ayeuna ari geus kieu? Cek urang mah geus solusina mah euweuh deui. Kudu dibongkar dapurna. Teh bener, tapi salah euy. Rek ka mana maneh? Aing mah karek ka dapur. Ulah aing mah Cicing aing mah beunang di harangan. Eh, heureuy aing heureuy. Ayo ayo kopi di kopi kopi.